al-muallif hadzal kitab rahimahullah wal atba'an wa yaumus sahabati wal atba'a wa mawala wal atba'a sareng ka anu turut bifathil hamjati kalawan dipatahkeun hamjahna atba'a wa sukunit ta'i jeung disukunkeun ta'na jam'u taba'in eta jamakna lapad tab'un mufrad atba'un jama' kasababin saperti lapad sababin wa asbabin sareng lapad asbab sabab mufrad asbab jama' saha ari tabi'in teh ari ngaran tabi'in teh wa hum alladzina ijtami'u bis sahabah wa hum sareng ari atba alladzina eta jalma-jalma ijtama'u anu kumpul ieu ladina bis sahabati sartana sahabat tabi'in manu kantos kempel sareng para sahabat tanamina tabi'in paminu kantos kempel sareng nabi bari kayaan imam eta disebutna sahabat tabi'in mah santrina sahabat waman jeung jalmi wala anu ngiring iman hu kanabi ai akroma tegesna ngamulyakeun ieu iman hu kanabi wa ahabba sareng mika cinta ieu iman hu kanabi sallallahu alaihi wasallam wa astajdi hidayatan lisulukis subulil wadihatil jaliyah wa astajdi sareng nyupri abdi wa astajdihi sareng nyupri abdi ka Allah ae atlubu tegesna nyupri abdi jadawahu kana kamurahan Allah Ta'ala ai ato'ahu tegesna pamasih Allah hidayatan nyatana hidayah ai dilalatan tegesna petunjuk lisulukis subuli pikeun nyucruk jalan ayil ahkami tegesna pirang-pirang hukum asyar'iyyati nu bangsa syara alati anu yakunu anu bukti
naon al amalu padamelan biha sartana syar'inya sababan eta jadi sabab bil wusuli dina nepi ilal jannati menuju surga. Amal hayang nu nganterkeun ka surga amalna kudu dibarengan ku ilmu. Sabab amal teu dibarengan ku ilmu mardudatun latuk balu moal ditarin. Pasyubbihat mangka disarupakeun ieu syariat syar'iyah biturukil hissiyati kana jalan anu hissiyah anu kapanggih ku panca indera hisi ngaranna ku pirang-pirang jalan nu kapanggih ku panca indera al musilati anu nganepikeun lil maqsudi kana tujuan. Likauni kullin karena bukti nasaban sahiji yusila eta nganepikeun ieu kullun ilal maqsudi kana tujuan wan najati jeung kana kasalamatan. Al-wadihati anu jelas ayyudzohirati tegesna anu nemrak al-jaliyati anu jelas ayyilmun kasyifati tegesna anu terbuka la khofa'a teu samar eta tetep fiha dina ieu munkasyifah bil kulliyati kalawan sadayana wa hibdum minal ghawayati fi khitatil khata'i wa khuta wa hibdon sareng pangriksa bikasril ha'i hifdon ayat lubu tegesna nyupri abdi min huti Allah harosatan kana penjagaan minal ghawayati tina kasesatan bifathil ghaini kalawan dipatahkeun gina ghawayati qaddalalati saperti kana dolalah kasasaran waznan dina wazana wa maknan jeung dina maknana sarua jeung dolalah gawayah sasar sesat fi khitatil khata'i dina tempatna pirang-pirang kasalahan ay mawadi'il khata'i tegesna tempat pirang-pirang kasalahan
alladzi anu huwa ariladi khoto tearisina didus sawabi eta lawana bener. Sawab bener, khoto salah, dua kata nu berlawanan. Au fi umurihi atawa dina urusanana, dina urusan ieu khoto wa khisolihi jeung tingkahna ieu khoto. Wal khitatu jeung ari lapad khitot fi khitotil khoto dina matan. Wal khitatu jeung ari lapad khitot bi kasril kha kalawan dikasrahkeun khana al mu'jamati nu make titik. Jam'u khototin jama' tina lapad khototin. Khitotun mufrad, khitotun jama' bikasril ha kalawan dikasrahkeun hakna aidon deui. Wa hiya lapad khitot fil asli dina asal al ardu makna ardu bumi, al khorobatu anu raruntuh, alati anu lam yanzil anu can turun kana ieu lati sahana zilun anu lungsur. Wal khutatu sareng ari lapad khutot tadi mah khitot ayeuna mah khutot didomahkeun bidomil kha kalawan didomahkeun khana. Jam'u khutotin jama' lapad khutot bidommiha kalawan domahna ieu kha aidon deui. Naon ari khutoh wahia sareng ari khutoh bi makna amrin eta makna amar parentah, wahalin jeung makna hal tingkah, wa khislatin jeung tegasna tingkah, wa khutohu jeung jalana ieu khoto bidomil khoi kalawan didomahkeun khona. Ay turuquhu tegasna pirang-pirang jalana khoto. Ayil khuto tegasna khuto wa iya ari khuto. Jam'u kasrotin eta jama' loba lil khutwati pikeun lapad khutwah bidommiha kalawan domahna huruf kha. Wa yasareng ari khutwah fil asli dina asalna salah satu aqdamin eta tilu pirang-pirang lengkah. Wahia sareng ari ieu salah satu aqdam ziroun eta saziro wa nisfun jeung satengah, diraun teh sasiku
wa nisfun jeung satengah. Jadi sasiku satengah 82,4 cm. Sasiku satengah. Wa ansyuru min qissatil maulidin burudan hisanan abqariyah wa ansyuru jeung ngalebarkeun kaula ai absutu tegesna ngalebarkeun kaula wa azharu jeung ngazohirkeun kaula. Naon nu bade dibahas teh min qissatil maulidi, tina kisahna kelahiran anu lahir an-nabawiyyi anu janten nabi, wasiratil mustofawiyyati jeung sejarah anu diselir nu dipilih Mustafa, wasyamaili jeung pirang-pirang sifat terpuji al-muhammadiyyati anu bangsa Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tegasna sifat terpuji na Nabi. Wa hadza jeung ari ieu kaul min qissatil maulid, bayanun eta jadi penjelasan lima kana kalimah ba'dahu anu tetep sabada hadza. Burudan min qissatil maulidi, burudan jubah-jubah anu jubah-jubah siaban tegesna anggean mukhottotan anu aya garis-garis, bidomil ba'i kalawan didomahkeun ba'na, jam'u burdin jama' tina lafad burdun, burudan burdun, burudan jama' burdin mufrad, bidomiha kalawan didomahkeun ba'na aidon deui. Wa yujma'u jeung dijamakeun ieu lafad burdun aidon deui ala abrodin kana lafad abrod, wa abrud jeung lafad abrud. Wa amal burdatu anapun ari lafad burdah bidomin kalawan didomahkeun ba'na burdah, pasukunin mangka tuluy sukun, wabil ha'i sareng nganggo ha. Bahwa mangka ari burdah kisaun eta pakaian aswadu anu hideung, murabba'un anu ngotak, ngotak teh segi empat, fihi dina ieu kisah suwarun ari aya gambar, talbasu anu make ku kana ieu kisah
saha al-arabu orang Arab. Wajamuha jeung ari jamana lapad burda, burodun eta lapad burodun. Bipathin kalawan dipatahkeun rokna. Kama sapertos perkara ulima nu dikanyahokeun ieu mah minas sihahi tina anu sahih wa ghairihi jeung lian ti sihah. Hisanan nu aralus dikasril ha lapad hisanan dikasrokeun hana jamu hasanin jama lapad hasanun. Hasanun mufrad hisanan jama. Wizana jabalin sawajan jeung lapad jabalun. Wajibalun jeung lapad jibalun. Jabalun mufrad, jibalun jama. Kama saperti perkara fil misbahi anu tetep dina kitab al-misbah. Abqariyatan anu mewah ayeuna fisatan tegasna anu gaya nu pantes daki kota sonati anu sulit nyieuna. Wabil komusi sareng eta tetep dina komus. Wal abqariyu lapad wal abqariyu al kamilu eta nu sampurna min kulli syai'in dina saban-saban perkara. Waladzi jeung anu laisa nu teu aya fauqa di luhureun ieu lagi naon syai'un hiji perkara we. Nadiman minan nasabi syarifi ikdan tahallal masami'u biula. Nadiman barina anu ngaruntuykeun ay jami'an tegasna anu ngumpulkeun fisilki dina rangkaian wa warisilkun halun eta tingkah eta kalimah hal min fa'ili ansyur tina fa'ilna lapad ansyur. Minan nasabi nyatana tina nasab garis keturunan nasab teh gitu. Asyarifi anu mulia. Bayanun ari aya penjelasan lima kana perkara badahu anu tetep sabadana ieu lapad. Wa ari tu nasab eta asma'u abaihi pirang-pirang jenengan ramana Nabi sallallahu alaihi wasallam. Iqdan barina permata jadi permata
bikasril ain kalawan dikasrakeun aina al muhmalati nu teu dititikan ay jawahiro tegesna permata pirang-pirang permata litasiro supaya jadi ieu jawahir kiladatan kana jadi kalung kongkorong wal ikdu sareng ari lapan ikdu wa ari ikdu teh al kiladatu eta kalung minal jawahiri tina kongkor permata kama sapertos perkara kala nu ngucapku kana ma saha Muhammadus Syanwani Syekh Muhammad Asy-Syanwani lakinil muradu tatapina ari nu dimaksud bil ikdi kulapan ikdun huna di dieu nu dimaksud ikdun di dieu mah al jawahiru eta permata liannaha karna sanyana ieu jawahir allati eta anu tujma'u anu dikumpulkeun ieu lati fil khayti dina jero benang lal kiladatu lain kalung tahalla anu dihiasan bil bina'i kalawan dimabnikeun lil fa'ili kana fa'il wa huwa sareng ari lapan tahalla tapi alun madin fi'il madin mudzakarun nutuduh kana mudzakkar mufidun anu mere faedah bil mutawa'ati kana tapak damel fa'il kana bina mutawa'ah artina tapak damel fa'il au pilun atawa lapan tahalate fi'il mudhari'un mudhari bihad fi'ih data ini kalawan ngabuang salah sahiji dua ta payakunu mangka bukti ieu lapan tahalla muannasan eta tuduh kana muannas au fi'lun mudhari'un atawa lapan tahalla fi'il mudhari' mabniun nu dimabnikeun bil majhuli kana mabni majhul madi maf'ul mufidun anu maedahkeun li ta'diyati kana makna ta'diyah patau mangkari huruf ta tahalli wal ha'u jeung ha alal ihtimalaini netepan kana mungkin duanana al awwalaini nu mimiti duanana maftuhatani eta dipatahkeun duanana tahalla wa amma alal ihtimal jeung anapun ari kamungkinan asalisi anu katilu patau mangka aritana madmumatun eta nu didomahkeun tuhalla wal ha'u jeung ari ha maftuhatun eta nu dipatahkeun
tazayyana tegesna ngahias almasa naon almasami'u pirang-pirang panguping ae asmaul hadirina tegesna pirang-pirang panguping nu hadir fitil kal majalisi dina eta tempat wa huwa sareng ari ieu masami' masdarun eta segat masdaru mim segat masdar mim jam'u masma'in jamana tina lafad masma'un masami'un bidomil mimi kalawan didomahkeun mimna asaniyati nu kadua bihula kalawan sifat-sifatna nabi bidomil hai kalawan didomahkeun hakna wa kasriha jeung kasrohna ha hula hila wa huwa sareng ari hula al aqsahu eta nu leuwih pasehat jam'u hilyatin jama' tina lafad hilyatin dikasrilha kalawan kasrohana pakot wungkul bimakna sifatin kalawan makna sifat fahuwa mangka ari ieu lafad bihadfi mudhafaini eta kalawan ngabuang dua mudhof bisimain kusabab nguping zikri sifatihi nyarioskeun sifat-sifatna nabi ayil aqdi tegasna sifat-sifatna kisah kalung teh nu disarup kisah nu dirupakeun disarupakeun kana kalung jumlatu tuhalla mangka ari sajumlahan lapat tuhallal masami'u bi mahali nasbin eta tetep dina mahal nasab sifatun jadi sifat li ikdin pikeun lapad ikdin wayasihu jeung sah naon antakuna yen bukti ieu lapad teh sifatan eta jadi sifat au halan atawa jadi hal min burudan tina lapad burudan fayakunu mangka bukti naon domiru hulahu domir lapad hulah aidan eta nu balik ilaihi kana burud wayasiu jeung saidon deui naon antakuna yen bukti ieu lapad halan eta jadi hal min qissatil maulidi tina lapad qissatil maulidi payakunu mangka bukti naon domiru hulahu domirna lapad hula idan eta nu balik ilaihi kana qissatul maulid wallahu sareng ari Allah alamu eta anu langkung uningan wa amma bi fathil ha'i anapun kalawan dipatahkeun hakna halahu falam ajid
mangkat temendakan kaula cek musonif teh lahu kana bifathil ha torikon kana jalan abtadiul imla bismizzatil aliyah barang-barang ul imla bismizzatil aliyah tuluy mustadirran faidul barakati ala ma sanni bihamdin mawariduhu sa'iqatun haniyah mumtati'an minasyukril jamili maqaya wa usalli wa usallim Ausubi bit taqaddumi wal awwaliyah al muntakili fil ghuraril karimati wal jibal wa astamni'ullah ta'ala ya sul itratat tahiratan nabawiyah wa ya ummus sahabata wal atba'a wa mawana wa astajdihi hidayatan lissulukis subulil jaliyah wa hiddam minal ghawayati fi khitatil khata'i wa wa anshur min qissatil maulidin burudan hisanan abqariyah naziman minan nasabi syarifi iqdan tahallal masami'u bi'ula wa asta'inu bihaulillahi wa quwwatihi fa innahu la haula wa la quwwata illa billah atirillahu maqabrahul karim bi'arkin syadid min salati wa tasbih Allah wanginkan pada leman kanjeng Nabi wangin tina rahmat sareng salam Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi Rabbana